Sos ya. Awas banyak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minah wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana dan tidak layak li mu'minin bagi seorang mukmin laki-laki wala mu'minatin dan orang mukmin perempuan idza qadallahu apabila Allah telah menetapkan wa rasuluhu demikian pula rasulnya amron suatu urusan ayyakuna lahumul khiyaratu akan ada bagi mereka pilihan min amrihim dari urusannya wa may ya'sillaha dan barang siapa yang bermaksiat pada Allah wa rasuluhu lahu dan rasulnya faqad dhalla maka sungguh ia telah sesat dhalalan mubina dengan kesesatan yang nyata. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah. Urang ngalajengkeun ayeuna hanca tafsirna di surah Al-Ahzab ayat ka 30 genep. Ayat 30 genep teh berkaitan sareng salah satu peristiwa pada zaman Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam yang juga menjadi pembuktian syariat dan juga perubahan terhadap kebiasaan-kebiasaan jahiliyah. Nah, sebelum itu lamun urang aya kahayang batur aya kahayang kumaha sangkan kahayang urang sarua jeung kahayang batur kumaha Bu? Ibu gak ada kahayang aduh batur gak ada kahayang kumaha mun kahayangna sarua mah gampil mun kahayangna beda menyesuaikan itu menyesuaikan ke orang menyesuaikan ke itu. Oh, mental langkung berarti tiasa itu nu menyesuaikan ke yang orang atau orang nu menyesuaikan ke yang itu. Yang itu. Nya ayeuna hese mana atau babari mana orang menyesuaikan ke yang itu menyesuaikan ke yang orang. Hese itu menyesuaikan yang kahayang berarti lebih babari keneh nah gitunya jadi lebih babari keneh orang menyesuaikan jeung kahayang batur gitu mohon da batur mah cantang tuh
tapi lamun misalnya urang anu menyesuaikan jeung hayang batur itu lebih mudah ke urang. Ciga nalika keur salat berjamaah duaan bapa maget jeung pameget tawa istri jeung istrinya. Pami pameget jeung istri mah kan kedah dipengker. Tapi kalau pameget jeung pameget laki-laki dan laki-laki maka makmum itu dan imam bersebelahan sejajar. Baik itu laki-laki atau perempuan. Ayeuna kan sok aya geuningannya urang teh geus jadi imam di belah kencana ya katuhu mundur saeutik jadi we kieu set urang mah da apa kudu sajajar mundur deui ya lamun teu keheul dang ditengkas jelema bener daripada hese cenanya nuturkeun geus we urang anu mundur urang anu jadi makmum sok cing tuturkeun manehna yang siga kumaha dituturkeun jadi makmum si eta maju deh sok tuturkeun nepi ka mana sugan nepikeun ka hareup daek kana maju eureun berendak geus mentok piraku maju wae kumaha rukuna cenanya kakarawe daek cicing gitu. Nah jadi watimar rahimakumullah menyesuaikan keinginan kita dengan keinginan yang lain itu lebih mudah ketimbang memaksakan keinginan orang lain sesuai dengan keinginan kita. Nah, urang sadayana biasana lamun aya kahayang ti batur kitu nya eta teh lamun misalna anu dihormati, anu dipikanyaah, anu disegani kan supaya cocok jeung kahayang manehna teh urang nepikeun ka toh-tohan nya mun kadunungan cek dulu teh kudu kieu nya tuturkeun we da si eta dununganana katanya namun cek si bapa mama sana asin teh kieukeun kitukeun bae sananya da hayang kapake kudu jadi salaki kitu nya Bu menyamakan kahayang teh gitu menyamakan kahayang dan itu lebih mudah ngan sakapung kumaha da kahayang itu jeung kahayang batur teh urang ge boga kahayang. Nah jadi strategina memang lamun urang geus nuturkeun kahayang itu piraku itu teu daek nuturkeun kahayang urang. Nah kitu jadi kudu aya tarik ulurna ngan lamun urang merean heula terus itu nuturkeun piraku itu geus dituturkeun kahayangna teu daek nuturkeun nun urang hayang itu heula nuturkeun ka urang insyaallah hese nuturkeunna teh. Nah jadi lamun bahasa kiwari mah mengalah untuk menang kan ibu ge kitu nya kasih bapak sok we tuturkeun heula nya geus tuturkeun ka karawe hayu atusna kan geus tadi ku mama ka karawe daek. Nah jadi watimar rahimakumullah itu lebih mudah apalagi karena kita diciptakan oleh Allah itu sebagai hamba makhluk. Hamba itu dia itu karakter fitrahnya ya harus mengikuti tak sebut nanti hamba. Kalimat abdun itu tidak ada kalimat yang mandiri, harus idopah, harus menyandar kepada kalimat yang lain. Tak Abdullahnya hamba Allah. Bahkan kanu jelek abdud dinar wa dirham, hamba dinar jeung dirham, orang hamba rupiah merenya. Nah itu itu hamba itu karena memang karakter manusia itu mengikuti dikersakeun anu ngarasa dia yang diikuti, dia yang berkuasa pada dasarnya dia itu mengikuti hawa nafsunya sendiri. Dan memang karakter jelema gitu, karakternya itu lebih mudah untuk mengikuti. Tapi dengan mengikuti itu bebannya ternyata lebih ringan ketimbang yang diikuti. Bukan ya si bapak ieu nu tanggung jawab matak ibu teh teu berat nanaon teh nya penting mah nuturkeun kumaha pun lanceuk we. Nah kitu teu berat. Tapi sok lamun teu aya urang nu tanggung jawab kana hiji kaputusan mah kitu aya anu ditu tuturkeun tah kitu oge
urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala teh da karakterna geus kudu nuturkeun matak nalika nuturkeun ka hayang Allah teh hampang ketimbang urang sadayana teu nuturkeun kana ka hayang Allah. Nah, hayang Allah mun urang teu nuturkeun kana ka hayang Allah eta justru urang sadayana teh keun nutur ka hayang diri sorangan. Ai diri urang sorangan kan kahayangna teh nya kitu nyapekeun meakeun tanaga meakeun biaya meakeun nafsu meakeun kaera sok kahayang sorangan mah kitu tapi kahayang Allah mah aturanana teh itu semua sudah untuk kemaslahatan manusia ngan kapung Ustaz asa berat sabab teu loyog jeung kahayang sorangan. Matak jamaah anu iman mah dilatih supaya kahayangna teh sarua jeung kahayang Allah. Ibu make kudung kahayang Allah, kahayang ibu. Hah? Kahayang saha? Kahayang Allah. Berarti ibu kapaksa. Dah hayang mah dibeli gir. Hayang mah make tank top. Terus teh kahayang Allah, kahayang ibu. Kahayang Allah, berarti ibu mah? Ibu hayang teu? Oh, hayang teu? Hayang, berarti kahayang ibu tos loyog jeung kahayang hampang teu? Hampangnya? Hampang. Sok ayeuna ibu lamun bisi rek nyobaan kahayang ibu dina palebah pakaian moal sarua jeung kahayang Allah. Maka aku ibu teh diganti baju isukan mah ngaji teh moal make tiung cobaan berat keluarga ibu gering kunaon nya jadi geus teu geunah we da urang teh keur nuturkeun saha da ieu teh teu dipikahayang ku Allah. Nah wa rahmakumullah maka Allah juga sama, Allah juga adil pada manusia. Manusia diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sami irodah. Nah, dari kebijaksanaan Allah manusia juga diberikan keinginan, diberikan kahayang. Matak tak kahayang Allah na ditutup auratna, tah rek make nu kumaha wae nama sok bagian kahayang jalmi. Matak di dieu teu sarua kabeh tiungna. Nya. Warna-warni, aya nu di blus, aya anu dilipet, aya segi 4, segi 5, jajar genjang, trapesium. Nah, sok eta mah bae cek Allah teh kahayang anjeun mah teu nanaon kitu. Tah, kahayang Allah natos kacumponan, kahayang urang oge kayu. Nah teu meunang kabeh Ustaz cenah kahayang na teh kahayang urang kabehna. Sabab manusia mah pondok perkiraan, pondok paninggalan, pondok naon emutan. Beda jeung Allah Subhanahu wa taala. Tah urang teh butuh kana petunjuk ti Allah teh sangkan bisa salametina perkara nu teu kahontal ku urang. Contoh ieu. Lamun penting-penting naik motor teu di lampuan, katinggal teu? Katinggal. Oh, teu aya lampu jalan katinggal naon? Katinggal poek. Tinggalnya? Katinggal. Ngan daya jangkau soca urang kan paling sabaraha meter. Sok, sabaraha meter? Aduh, paling ge 2 meter, 3 meter. Beda lamun dina lampu motor urang teh lampuan hurung. Kan katinggalina leuwih panjang, leuwih jauh. Bisa nepikeun ka puluhan meter. Komo lamun mobil mah bray, nepikeun ka bisa katingali puluhan radius meter teh katinggal. Tah kitu urang oge mun make mata, pikiran, hate urang sorangan, perkiraan dengan sakitu. Emutan dengan sakitu. Tapi lamun make pitunjuk ti Allah mah tah kasawang kitu. Ciga anu potong tangan keur anu mau kan cek pikiran urang mah ulah atuh kejam. Nya lamun manehanana mau dipotong leungeunna meureunna teu bisa ngising-ngising ngisang. Bisa ngisang-ngisang acan cek gitu.
Tapi kan eta mah emutan urang hungkul, emutan Allah mah leuwih panjang. Ternyata ieu jelema teh ku dipotongna manehna sadar teu daek kitu deui, batur ningali sadar teu daek kitu deui, jeung salamet semua harta itu karena satu menjadi contoh gitu. Nah, jadi Allah mah panjang perkiraan. Maka lamun misalna kahayang urang geus ngawengku, geus kawengku ku kahayang Allah, insyaallah salamet. Tapi lamun kahayang urang teu cocok loyog jeung kahayang Allah, nyawayahna we ripuh, berat, capek mengudag kahayang sorangan. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, dina ieu ayat 30 genep surah Al-Ahzab Allah ngauniakeun makana li mukminin wala mukminatin. Nah, ieu bahasana teh kalimat uslub bahasa Arab. Makana teu layak kerjama mukmin atawa kerjama mukmin anu istri. Nah, maksudna mah lain teu layak teh hartina meunang dipigawe. Ieu teh justru larangan, cuman kalimat bahasana lemes. Jadi lamun teu layak hartina teh entong gitu. Teu pantes entong hartina teh. Teu pantes itu ini bisa berdasarkan akal. Ya. Ini bisa berdasarkan akal. Contoh misalnya tehnya atuh teu pantes merenanya piraku lalaki mamake tiung. Nah, itu akal teu pantesnya. Teu pantes atuh lalaki mamake tiung nya. Nah, teu pantes eta cek akal teh. Aya oge nu teu pantes cek syariat. Contoh misalnya makana libasyarin ayutiyahullah kitab wa hukma wa nubuwah summa yaqulu linnasi kunu ibadan li. Teu pantes cenah hiji jalmi tos dipasihan hikmah alkitab kenabian terus nyarita ka jalma teh sok aribadah ka kami. Teu pantes hatina teh entong gitu. Ngan lemes Allah Subhanahu wa taala mah. Nah, dikalimatkeun teu pantes di dieu naon cenanya keur saha keur mukmin laki-laki atau mukmin perempuan idza qadallahu amron kalau Allah sudah menetapkan suatu urusan. Nah, maka Allah juga yang mempunyai iradah yang maha berkehendak itu juga sama mempunyai kehendak terhadap dirinya, terhadap perbuatannya dan kehendak terhadap manusia. Aya anu sifatna mau tidak mau harus terjadi. Nah, eta mah keur ngabuktikeun bahwa Allah itu berkuasa. Mun Allah kun fayakun. Mun ceuk Allah jadi. Ceuk Allah leungit, ceuk Allah menang. Ceuk Allah jadi cilakana jadi. Nah, itu teh iradah yang sifatnya kauniyah, masyiah. Jadi kehendak Allah yang tidak bisa ditolerir dan pasti akan terjadi. Jadi kehendak Allah jeung Allah pasti menjadikan itu terjadi. Contohnya naon? Apabila sudah datang azab, turun siksaan, rezeki, kemudian jodoh, itu adalah takdir Allah berupa iradah yang sifatnya kauniyah, kehendak Allah secara mutlak. Ada yang kawan takdir irodahnya itu sifatnya syariah. Contoh kieu. Ai Allah hoyong teu kabeh jelema ariman. Hoyong teu? Allah hoyong teu semua manusia itu beriman? Hoyong. Kabuktianana? Nah, jadi Allah ge hayang boga semua makhluk itu beriman, tapi Allah juga tidak mendolimi ketika manusia yang sudah diberikan irodah itu ada yang tidak memilih beriman, ngan konsekuensinya itu sudah diberikan gitu. Dah hoyong Allah teh. Naon buktosna Allah hoyong sadayana iman? Kulan? Sanes kirang tepat. Naon tah? Sakedik deui. Namun buktinya bahwa Allah itu ingin manusia itu semuanya beriman, ingin semuanya selamat. Muhun buktasna naon? Sanes.
So, bade minta tolong teman atau atau bade pas. Hah? Adam lebat? Adam lebat? Adam awalnya lebat surga, kemudian turun ke? Oh, jadi Allah teh hoyong manusia itu semuanya beriman, semua masuk surga. Buktinya Adam dimasukkan dulu ke surga, tapi ternyata Adam memilih untuk melanggar, seperti itu. Terus mulai, gampil atuh. Tan simpel mah tuh, matak diutus nabi ge, matak nurunkeun Al-Qur'an ge. Allah teh hoyong sadayana iman, dalamun teu hoyong mah atuh teu kudu diutus nabi nya. Ya, tapi manusia ternyata diberikan kehendak, punya pilihan. Dan punya pilihan ini manusia ini oleh Allah Subhanahu wa taala, diajarkanlah agama supaya kehendaknya itu lurus di jalan yang benar yang menyelamatkan dia. Gitunya matak sebatkeun teh idza qadallahu wa rasuluhu amron. Kalau Allah sudah menetapkan urusan bagi dia, urusan bagi dia. Iwatimar rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala, ketika kita berkehendak itu mataknya kerja ma anu iman mah kudu diemutan. Ieu teh sarua teu kahayang urang teh jeung kahayang Allah gitu. Zaman nu beriman mah ngemutan. Tong wakama perkara-perkara nu badag, anu rohak, rongkah, sanes rungkad, rongkah nu gede. Nya perkara nu leutik oge zaman nu iman mah dugikeun ka ngemutan. Ieu teh sesuai teu jeung kahayang Allah. Cing ibu ai lebat ka masjid sampean mana heula? Kanan heula. Nya, kanan heula da aya nu kencaan. Nya, nahan teu kenca heula. Kan abdi harusna lebat. Kana kenca mah saur saha eta teh. Nah, gitu. Jadi urang teh bisa tong wakamanya anu kenca. Rek do cuma loncat duana ge baji. Nah, tong waka mah urang hayang anu kenca heula ka masjid teh sampean tiasa teu? Tiasa. Rek duana ge ngajleng bisa. Gugulitikan ge bisa teh urang mah. Nya, tapi kunaon make mayunkeun katuhu sabab urang hoyong urang teh sarua jeung kahayang Allah. Eta teh perkara nu leutik. Tuang. Bisa teu ku kenca? Kenca ge bisa. Tapi kunaon sanajan bisa ku kenca ku katuhu we. Tah eta hoyong menyamakan kahayang urang jeung kahayang Allah. Jadi kira-kira Bu, lamun ibu gaduh dunungan, kahayang dunungan teh dituturkeun we ku urang, nyaah moal dununganna. Tah gitu. Lamun salaki boga kahayang, tuturkeun ku ibu kahayangna, nyaah moal. Nyaah atuh. Da nurut. Pelan? Nya. Mohon. Nya. Tuturkeun. Sok Bapak mun hoyong nikah deui mah enggak dituturkeun. Tapi naon? Itu syarat naon sudah? Hana? Tong leuwih geulis ti abi. Nu kadua tong leuwih ngora ti abi. Nu katilu lengkahan lah mayat abi. Aduh, entong bisa jadi doa. Entong bisa jadi doa. Jadi watimah rahimakumullah tak gitu. Atau Ustaz cenanya ai kahayang jelema mah da
komo dunungan salaki ge cantang tuh nya cantang tuh bener nya da saruba boga hawa nafsu kumaha atuh standar patokanana mi urang teu cilaka nuturkeun ka hayang batur kan jama-jama nu kafir ge ka tutur nu nurut ka hayang batur nya manehanana ternyata geus nalika sadar cilaka urang teh gara-gara nu nutur maneh gara-gara nutur maneh urang cilaka dah kitu nya maka patokan standarnya ieu sanajan salaki nu nitah boga kahayang dunungan nitah boga kahayang cocok teu jeung kaaturan Allah jeung kahayang Allah lamun cocok tuturkeun lamun teu entong urang mah boga standar tong wakama gitu ka pamimpin oge ka presiden oge lamun misalna cocok loyal jeung aturan Allah tuturkeun nepikeun ka dikersakeun naonnya dina bahasa hadis mah Bu nepikeun ka lamun anjeun gara-gara nuturkeun eta titah pamimpin nepikeun ka ditakol ti tukang tuturkeun tapi lamun teu sesuai jeung parentah Allah tong wakama nu kitu nurut ge tong dituturkeun jadi boga standar tak urang teh matak tadi si bapak yang kawin deui sesuai jeung kehendak Allah nya kitu nya mutan we keheula ieu teh kahoyong Bapa kahoyong Allah nya kahoyong Allah atuh dina surah An-Nisa ayat ketiga sekarang kan ada kolomnya ya nya syaratna sok atuh cenah mun ieu laras kahayang Allah sok atuh cenah Bapak sok hiji senanya kudu adil tas gaduh ieuna kadua tas tiasa bagina kan mama oge ieu teh teu kaurus nah kitu eta taroskeun nya aros oh adilnya beresna nya berarti lamun tiasa dua beres kitu sawios yakin beres ya yakin eta can dicobian mah katinga Bulan? Kumaha terang teu tiasa adilna kumaha eta can cobian mah? Nya. Henteu abi mah. Nah, wa rahimakumullah tantosnya standar heula. Sok ngaca diri heula kakara eta ngatur diri heula nguasa diri heula kitu nah kahayang urang kahayang Allah kitu we da matanya tong kadinya teuing bisi sensitif da Allah gen teu miwarang ibu diduakeun henteu teu kahayang jalmi mah dugi ngaratus nih muhun tuh tapi kahayang Allah di batas opatnya batas opat eta ge lamun tiasa adil teu tiasa adil mah hiji we nah itu nya Bu jadi perkara-perkara leutik teh kedademutan ayeuna ieu teh sesuai teu jeung kahayang Allah ti mana urang terang ieu sesuai jeung kahayang Allah nya kudu terang aturan Allah Ibu aya calon pimpinan tueun duh ieu teh sarua teu jeung kahayang Allah budak ieu teh nya kumaha carana ngukurna tacan dia mah anu tiasa kaukur ku urang nya tingali we ieu budak teh sifatna karakterna ama ibadahna namun ieu cocok loyog jeung kahayang Allah berarti Allah teh nah ngaredoan ka jalmi nu kieu urang teh boga standar boga patokan kitu nya tapi lamun misalna duh ieu teh ternyata jauh tina agama akhlakna goreng teu hormat ka indung bapa nah bener Allah teh mikarep urang ngawinkeun budak ka jelema nu kitu tama qadar berarti kejadian tingkan ikhtiar urang tim meeting geus aya nah berarti ti jalanna ta urang selama perjalanan apakah sesuai tidak nah dikersakeun anu goreng nage
kondisina lamun sesuai jeung kahayang Allah mah urang teu naon. Tak puntennya dina bab pirak oge kan aya kahayang Allah teh. Bere mut'ahna pasihan nafkah 3 bulanna nya mun edek dirujuk lamun teu tong dihalang-halang eta teh Bu eta teh dalam ketidaksenangan dan kesukaan pun kita ada dalam aturan Allah, dan itu lebih selamat. Komo lamun dina nu pikaresep. Nah ini tentang ayat ini turunnya yang pertama menurut Ibnu Abbas, Mujahid, sababun nuzul ayat ini tentang kisah Zainab binti Jahsin yang dihitbah dipinang oleh Rasulullah. Panya teh Zainab kan bangsawan Bu. Panya teh dipinang teh ku Rasul teh kanggo anjeunna. Padahal kanggo anak angkatna anu mantan hamba sahaya namina Zaid bin Harisah. Asahnas bungahnya aduh dipinang ku Rasulullah. Oh senanya. Terus pas ditaroskeun teh henteu abdi mah ngahitbah kanggo Zaid bin Harisah. Misalnya. Tah Zainab teh langsung ieu nya langsung pertama bang langsung berontak. Nah Rasul rela abi cenanya ditikahkeun jeung Zaid kan abi mah jelema bangsawan orang merdeka. Zaid mah cenah mantan hamba sahaya gitu tuh. Cek Rasul teh cenanya maka ieu parentah Allah jeung Rasulna wayahna kudu taat turun we ayat ieu. Maka setelah itu Zainab binti Jahsin rela ditikahkan oleh Rasulullah SAW kepada Zaid bin Harisah. Nah Bu ya teh lamun lain ku rela mah karena perintah Allah Subhanahu wa taala ada berontak. Matak senda ieu mah Allah jeung Rasul tos mutuskeun jeung pasti aya kahadean. Sanajan teu dibikaresep ku urang maka taat Zainab binti Jahsin menikah dengan Zaid bin Harisah. Tapi ternyata dan memang dari awalnya juga ada perbedaan. Nah, akhirnya mereka itu berpisah, bercerainya setelah bercerai justru Allah memerintahkan Rasul menikahi Zainab binti Jahsin. Kenapa? Karena ada syariat Allah yang diturunkan bahwa seseorang boleh menikahi bekas istri dari anak angkatnya. Baheula mah zaman jahiliyah tuh anak angkat itu kedudukannya sama dengan anak kandung, termasuk istri anak tersebut mantan istrinya tidak boleh dinikahi oleh bapak angkatnya. Nah, oleh Islam ternyata dipentakan hukum tersebut. Nah, tidak berlaku karena apa? Karena pengangkatan anak itu tidak menyebabkan seperti yang disebabkan oleh anak kandung. Mewe Zainab binti Jahsin teh ternyata oh iya hikmahna teh Allah ternyata menikahkan aku dengan Rasulullah. Tapi ada hikmahna diantawisna nyaeta ada yang harus dilalui dulu yaitu menikah dengan Zaid bin Harisah. Nah, iwatimah rahimakumullah nya kapeung mah kitu urang aya hiji kahayang teh kudu ngaliwatan heula anu sejen. Ya. Nu dipikaharep ku urang teh kudu ngaliwatan heula anu sejen. Tah ngaliwatan anu sejenna sakapeung mah anu halangan nepikeun ka urang mencapai sesuatu. Jika hayang soleh kan eta teh kudu melewati heula ujian. Sok saha nu hoyong diuji Bu? Jika hayang dihampura dosa kan kudu melewati ujian. Ujian teh naon? Nya gering menang musibah. Aya nu hoyong gering menang musibah? Aya, tapi kan hikmahna itu ada setelah itu mencapai itu teh. Nah, ini dikatakan bahwa
turun terhadap Zainab binti Jahsin yang pertama menolak dari lamaran Rasulullah SAW, tapi ternyata dia rela karena ayat ini menegaskan kalau sudah ditentukan oleh Allah dan Rasulnya, tidak ada pilihan yang lain dari urusan mereka. Nah hiji nu tiasa diamut ku urang, jadi boleh kita menghitbah seorang perempuan untuk orang lain. Orang lain, misalnya bapakna atau ibunya, ibu gaduh budak lalaki, terus ningali budak awewe, nya geulis, nya bagur, nya soleh, nya pinter, nya beunghar, kata nya. Terus ibu teh kahayang, nya boga budak lalaki, orang cobaan we. Tapi tanya heula saha budak lalakina. Kersa teu ka itu, satu mama, karena gen pika satu. Nah, sok atuh, kumaha orang pangnaroskeun sugan we daekeun. Neng atas gaduh teu acan, beli teu acan. Terus anu ngahitbahnya, ngahitbah teu acan, mama atau anak ibu gaduh urang kali, kaset. Cek mama bagur, cek mama pinter, cek mama. Jadi gitu cenah, mana ieu potona cenah. Oh gitu, kumaha? Alim. Nah, terus cenah banget. Itu boleh menghitbahkan, meminangkan laki-laki, meminangkan seorang perempuan. Atau misalnya ka ustad lah, sugan we aya simaan ku ustad mah. Nya, saha cenahnya pangahitbahkeun. Itu sugan we aya ku ustad mah nya cenahnya rada nurut dan nunjungkeun teh ustad. Nah, itu teh jadi dalilnya metode ditolak lamaran. Aya pek teh cenahnya, "Neng, ieu cenah. Ieu ustad anu cenah sumping bade ngahitbah kanggo saha?" Ngahitbah kanggo si AA ieu cenahnya. Si Neng teh kersa teu? Tuh. Nah, aku naon? Yang ka ustad. Matak lamun bade nya batak lamun bade manghitbahkeun kitu nya. Manghitbahkeun teh kade ulah anu leuwih alus tibatan urang. Misi jadina kanu manganterkeun. Nah, kan kitu Zainab binti Jahsin oge, ya tarek mangminangkeun kerjaet tapi kan nu dipikahoyongna Rasul. Aya Rasul mah mangminangkeun teh kerjaet teh mudah-mudahan we Zainab nu bangsawan teh luluh hatena da keur Zaid bin Harisah nu mantan hamba sahaya. Boleh itu menghitbah. Jadi itu yang pertama aja. Jadi laki-laki mah boleh menghitbah langsung atau boleh dipanghitbahkeun, itu bebas panghitbahkeun. Nu kadua untuk perempuan lebih lagi. Perempuan mabu lain meminang deui tapi menghibahkan. Maksudnya teh menghibahkeun teh tong kabayang ibu siga mikeun sajadah ka masjid. Misalnya kieu senanya siga Rasul, ada seorang perempuan yang datang, "Rasul, aku menghibahkan dirimu kalau engkau berkehendak untuk dijadikan istrimu." Itu menghibahkan. Nawarkeun bahasa urang mah nya, nawarkeun. Nah, kemudian Rasul melihat. Nah, Rasul teh melihat diteuteub ti luhur, sausap rambut, jeung ketombeanana, teh hendak sausap dampa jeung. Ternyata Rasul itu tidak ada keinginan terhadap perempuan tersebut. Henteu Rasul teh. Terus aya gigireun sahabat Rasul Noel. Sul. Aya Rasul, pami Rasul tidak berkehendak mah. Taya kahoyong keta istri senanya, bios atuh kanggo abi cenanya. Oh cek Rasul teh, anjeun hayang cenanya, cing orang tanya ka istrina. Rasul cenanya, ente Neng hoyong teu ka ieu cenah.
Rasul ieu soleh-solehna Bu margi abdi tos ngahibahkeun diri ka Rasul teu ditika ku Rasul oge pami ku Rasul dijodohkeun diri doan ka jami eta abdi ikhlas tuh sarolehna istibahullah. Ini akan ditinggali heula ustadna da kitu. Nah, saroleh teh terus kitu cenah. Tah, Rasul oge teu sapati-pati. Jadi anu mah geus tanggung jawab Rasul teh. Sapati-pati mikeun cenahnya. Cing ai anjeun boga mas kawin naon? Keur ngaminang keur ngalamar keur menikah istri anjeun. Teu gaduna naon atuh. Ah, cenah. Tong kitu teangan sana-sanajan cincin tinu besi diteangan ka imah eueuh Bu. Komo tinu emas tinu besi ge. Balik deui balik cenah kumaha yang nyebutan hayang nikah teu boga ieu datang cenah. Rasul cenahnya teu aya kumaha atuh tos we mas kawinna ieu cenah acuk gamis anu dianggo ku abi cenah. Ai anjeun engke lamun ka masjid rek make naon cenah. Abi rek nambut cenah nu istri abi cenah gitu. Ulah cenahnya geus we ajarkeun naon anu ku anjeun bisa tina Al-Qur'an. Sebatkeun surah Al-Baqarah pami terlepat daekeun we istri eta teh. Jadi boleh seorang perempuan juga menghibahkan diri untuk dinikahi. Yang tadi rek lalaki rek awewe, lalaki mah ngalamar karena memang non teh menghormati hak dari seorang perempuan. Ya, jeung perempuan mah Bu tangtos gaduh pilihan daek jeung henteu. Tapi kalau laki Bu namun dihibahkeun jarang nolak. Maka perempuan yang mempunyai hak mau menghibahkan atau tidak. Tapi kalau ada perempuan yang sudah mau menghibahkan ingin dinikahi itu diperbolehkan, tergantung yang mau menikahinya mau atau tidak. Jadi itu jadi dalil bahwa perempuan pun tidak apa-apa kalau misalnya mengutarakan terlebih dahulu mun aya kahayang kanu jadi pameget ulah we ratu da abi mah istri manya istri mayunan aing geus ku batur kakara ceurik entah so carioskeun sugan we hayang sugan we kersaeun bae teh nya kersaeun nya teu wani itu teh da pameget teh aya nu malu-malu kucing istri ge mohon maksudna teh istri ge tias boleh menghibahkan diri sendiri. Nah ini mah kalau untuk menghibahkan itu seperti Ummu Kulsum setelah Zaid bin Harisah itu terpisah dari Zainab binti Jahsin, Ummu Kulsum menghibahkan dirinya kepada Rasulullah, tapi ternyata Rasulullah ditikahkan kepada Zaid bin Harisah. Dan ternyata dinikahilah oleh Zaid bin Harisah. Jadi dalilnya diperbolehkan. Nah kemudian watimah rahimakumullah kalimat tadi wa makana sudah. Nah ini jadi dalil bahwa harus ada kafaah. Kafaah teh bahasa urang mah naonnya? Setara, selepel, sepadan. Nah, jadi harus ada kesepadanan. Tabaheula mah kitu, zaman jahiliyah mah lamun anu darah biru teu meunang jeung darah kotor. Darah biru kudu darah biru deui. Bahasa urang mah baheulanya babat, bibit, bebet, babot, babat no? Itu maksa dina eta. Atau babat? Bibit, bibit manasab, bebet, kualitas. Oh, bobot kan kualitas. Nyapokan kitu heula. Nah, kapaah dalam bahasa agama itu kapaah. Tapi justru dengan datangnya Islam, kesepadanan, kesetaraan dalam pernikahan itu bukan dalam masalah harta, bukan dalam masalah nasab, tapi dalam masalah agama. Agama turun ayat wala tankihu musyrikati wala tunkihu musyrikina, tidak boleh menikah dengan orang musyrik atau menikahkan dengan orang musyrik, tidak boleh, harus ada kafaah sama-sama orang yang beriman.
Yang kedua, kalau misalnya kapaah dalam segi beriman mah da eta semuanya juga sarua iman, sarua agama Islamnya. Tapi justru harus diperhatikan itu kapaah dalam masalah ibadah juga harus diperhatikan. So, sabab komal lalaki mah kan kuduna mah leuwih sabab keur tuturkeuneun, keur jadi imam. Jadi imam. Lamun misalna lalakina anu leuwih ta ieu istri nuturkeun teh ngeunaheun. Nah, lamun misalna tibalik walaupun tidak menutup kemungkinan dan juga tidak dilarang, perempuannya lebih misalnya dalam masalah ibadah dan agama daripada laki-laki. Kan eta teh berat. Lebih berat karena tidak ada kuasa yang diberikan oleh Allah atau yang dimiliki oleh perempuan ketika menjadi seorang istri dari seorang laki-laki. Hancur istilahnya lalaki mah lamun nyarekan teh mah, lamun misalna neunggeul teh mah dimeunangkeun. Tapi kan perempuan mah tidak. Menyarek nyepret si bapak salat sia. Ente. Ya. Di Banjur ngadan ngambek lain ngadan sadar. Nah, jadi ya ta kapaah yang kedua harus diperhatikan. Walaupun tetapnya usah cenah terjadi penghalang kalau misalnya. Yang penting minimal kapaah dari segi niat visi misi ieu sarua ieu. Sanajan manehanana teu ngarti kana agama tapi geus aya kereteg. Nah, hayang ngarti kana agama teh mah gampang dipolesna kitu nya. Tapi lamun misalna teu aya kereteg-kereteg acan, nah, itu berat, Bu. Akan merusak pada agama perempuan tersebut gitu. Nah, walaupun dan rasanya sama ya, Bu. Biasanya seseorang itu menyukai kecenderungan yang ada pada dirinya. Nu tukang ulin pasti resepna teh ka ulin gitu we. Tukang heureuy, tukang sholat deui gitu. Dia ada kecenderungan masing-masing gitu. Nah, itu yang disebut dengan kafaah. Nah, iwatimar rahimakumullah. Kemudian yang selanjutnya ayakuna lahumul khiyarah min amrihim, ada pilihan bagi mereka itu. Nah, karena apa? Karena pilihan selain dari yang diridhoi Allah itu, kalau tidak pilihan setan, pilihan hawa nafsu manusia. Eta we gitu. Mentak mending nuturkeun hayang Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka kata Al-Qur'an contoh seperti di An-Nisa 65, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum tsumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Muhammad, demi Tuhanmu mereka tidak akan beriman sehingga menjadikan kamu pemutus perkara dalam urusan mereka. Kemudian dan mereka tidak mendapatkan di dalam dirinya itu rasa berat, rasa hese, rasa susah ngalakukeun nu ku anjeun diparentahkeun, wa yusallimu taslima, dan mereka berserah diri dengan sebenar-benarnya. Jadi urang sadaya nanti kitu tinggal we ngarasa berat teu mun ditiung mah ngarasa berat teu make tiung. Nah, ngarasa hareudang mah teu nanaon. Ieu mah ngarasa berat. Namun teu ngarasa berat berarti urang teh geus nuturkeun ka hayang Allah jeung Rasulna. Nah, teh matak ngarasa teu ditiung teu berat teh berat ditiung. Nya. Tama lain ditiung eta mah teu ditiung. Da mah mungkin ditiung aya kana dibukaan mah. Eta mah nyobaan tiung. Nyobaan tiung, dan nyobaan tiung mah beda jeung nu ditiung. Kadang-kadang kalau di rumah mah cenderung imam ada cinta ditiung. Kalau keluar imam maksudnya teh kamu ke pasar, kamu keluar. Tenan naon di bumi mah? Maksud di rumah itu tapi kategori di
Oh iya. Da masalah nama sanes di bumi sareng di mana nah yang penting mah teu kenging aya nu ninggal selain muhrim. Jadi ibu rek di lapang geus saha teu ditiung teu naon. Saur ningali. Nya kanutupan auratnya tanu pokona. Nah, maka iwatimal rahimakumullah itu. Kemudian juga di ayat yang lain di hadis waladi nafsi biadihi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi. Nah, tidak disebut beriman salah seorang di antara kalian sampai hawa nafsunya itu mengikuti apa yang datang kepadaku dari aturan-aturan Allah. Eta iman sebenarnya mah ketika hawa nafsunya mengikuti aturan Allah. Loba nya da hayang mah nya Bu, hayang mah kitunya hese usaha teh masang togel babari. Nya hayang mah mendek hayang. Tapi da hawa nafsu urang ulah dituturkeun kana naon anu didatangkeun ku Allah ka Rasulna, eta iman sebenarna. Nah, kemudian di ayat yang lain juga siapa yang tidak mengikuti maka oleh Allah dikatakan wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Siapa yang berdurhaka pada Allah dan Rasulnya maka dia telah sesat dalam kesesatan yang nyata. Oh berarti nu nuturkeun kahayang Allah mah dia berada dalam jalan yang lurus. Nah, sedangkan yang tidak mengikuti dia itu sedang sesat. Sok kieu Bu, aya nu sasar. Sadar teu manehna sasar? Nah, gitu. Berarti kan mengikuti hawa nafsu. Oh, ieu ka dieu, ieu ka dieu, ieu ka dieu. Ngikuti hawa nafsu. Padahal nepikeun ka teu sadar padahal keur sasar. Tah kitu orang-orang yang mendurhakai Allah bermaksiat teh nya asa bener we gitu. Asa lurus we gitu padahal mah eta teh keur sasar. Nah kitu karakter nu sasar mah teu sadar diri keur sasar. Sasar. Ustaz ini anak asuh biasanya anak yang bukan anak adopsi anak asuh biasanya anak asuh yang dari kecil gitu dari bayi kita asuh misalkan. Nah kan sudah biasa misalkan perempuan dengan suami itu kan bukan muhrim. Ya. Otomatis itu bukan muhrim, tapi dia diurus dari sejak kecil. Ya. Nah, gimana apa setelah dewasa atau head kalau perempuan ini batasannya itu gimana keadaan di rumah apa? Oh iya. Gimana? Mohon. Kalau masih kecil supaya jadi mahram susui saja. Kalau sudah disusui jadi mahram. Hah? Nah. Itu kuindung atuh mah ku bapak. Lamun orok keneh diasuh ku urang, ngomong keneh nepi ka gede rek diurus mah susuan weh meh jadi mahram. Engke mah aya masalah jeung ramana oge. Nah, gitunya. Tapi kan kalau menyusui itu kalau ibunya sedang melahirkan, sedang menyusui kalau tidak bukan, sama ya, bapaknya juga. Ya. Ya. Jadi kan kalau disusui ibunya otomatis kan dia harus punya anak dulu. Nah, kalau tidak bisa mah, kalau tidak ada nyawayana kedah dijaga karena memang tidak menjadi mahram, tidak menjadi mahram. Terus kan Nabi mah gitu kapungkur kalau sudah menyusui susui saja supaya dia jadi mahram. Jadi mah enggak, jadi misalkan yang nggak punya anak, nah bawa anak kan nggak mungkin ada air susu. Iya. Gimana gitu? Nanti dengan ayah angkatnya itu tetap aja tidak jadi muhrim kan? Jadi kalau sudah gede kayak salaman atau apa itu betul, iya, betul. Hukumnya tidak berubah. Nah, anak asuh itu bisa.
mohon biasa mohon lama kukut nah gitunya terah ya kulan kumaha ya bare bapak sesusude itu akad nikah tengah jilbab oh henteu teu aya ditiungan di kerudungan gitu dua nana maksudna oh istrina mohon henteu buta ya akad itu syaratnya yang akil balik kasadar ada saksi rukun ada gitu jadi lamun misalnya tidak memakai kerudung mah sah tapi dia berdosa karena membuka auratnya gitu nya sah gitu nya nu lalaki nganggo kerudung sah teu nah dipungkasnya ku ayat ieu nah di surah An-Nur ayat 63 yang telah dilalu payah dari ladina yukhalifuna an amrihi antusibahum fitnatun au yusibahum adabun alim maka hendaklah kalian orang-orang merasa takut apabila menyalahi perintah Allah akan ditimpa siksa atau akan ditimpa cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, ya kudu sieuna teh. Di konsekuensi kalau kita tidak mengikuti kehendak Allah nya tawe kalau tidak cobaan maka akan turun siksaan. Mudah-mudahan dari sekarang kita membiasakan diri menyamakan kehendak diri dengan kehendak Allah supaya Allah Subhanahu wa taala beukinya ka urang sadayana. Aya geus dipikannya mah dijaga nya, diaping, dibimbing. Nah, insyaallah teu jeung tara hitungan. Sakitu teu sakapihatur aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.